Hampir wiritan ya. Ya kita di dia ya. Mana ya wiritan di dia ya. Hampir wiritan ya. Ya kita di dia ya. Mana ya wiritan di dia ya. Aya obos-obos ngalangkung ka dieu. Naon we atulah eta. Cel, urang teh meuli motor di Mang Sidlik, tapi can lunas. Tapi urang teh udah-udah wae masih di beteng handsome euy. Cik HP ke di mana ieu nu aman? Oh, aya Pak, geus titipkeun ka itu tuh, aya preman. Manian? Heeh, tapi dah ayeuna mah geus asa kurang ningali. Tapi aman. Geus insyaallah aman. Aman lah. Heeh, ya. Gas lah. Asa nama aya preman eta teh, yap yap. Tah, aya motor euy. Bade ka mana ya? Iya, paman, ek nitipkeun motor ya. Gawat sih ya. Heeh. Kumaha caritana ya nitipkeun motor? Iya, motor ya aya nu udag-udag wae, aya nu mapai. Preman nu mapai lagi. Jadi ek dititipkeun di dieu. Ini aman sih. Heeh. Oh, gampang atuh eta mah. Asal ngarti we. Keun sina mapai ka dieu. Ek sabaraha puluh preman ka dieu. Tuh, nya Pak, manian sih mah. Beun lagi sabaraha puluh jelema dipopok waduk ku sia mah. Itu. Nya tuh siap, bos. Ya kecil, kecil. Iya, bikin. Masuk bikin. Iya, kuncina, iya Kang. Iya. Mana mana? Mana? Iya, nitipnya Kang ya. Nah, anak kudu nitip wae. Naon? Oh, cina unggul. Oh, geus kieu gampang eta namanya. Oh, heeh. Aya nu nitipnya. Oh, siap, siap. Heeh. Siap. Yuk, Pak. Ente lah gua dia bisa datang jalma. Bejakeun lah urang mau cicil nya. Urang perlu lain cil ya. Sok, ada apa cil? Iya, mana Kang Dedi? Mana motor anu sok dipake jeung maneh? Lalu disumputkeun sok buru, jujur ka urang. Aya bos, aya di ditu ngan aya nu nungguan bos. Anu nungguanna sok ngomong ka aing. Nya aya di ditu aya nu nungguan, nu nungguan lagi buta. Buta anu gede. Atau jurig. Nya sok we canak ka ditu ka buta ngan kade nyaurna nya ulah padu teuing nyanak motor gitu cek aa we gitu. Eta butana paur eta mah. Ya, butana mah ngadahar urang. Moal insyaallah moal beukieun kan hideung kieu mah. Paiteun. Geus we kieu we meh puguh. Oh, mau ku anteur ku maneh buru. Oh, ayo. Di belah mana sok? Mana? Tah ieu bos. Iya, butana. Sia rek nyingsieunan aing. Tah bos, tah we canak. Aing sia, aing. Selamat aing euy, aduh. Si bangkong ngobrol teh aing jadi katempuhan.